Unggal siang, unggal peting, kami teweleh areling mentaka maha kawasa. Mugia hasil tolabna. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah artinya nyaksian kaula nyaksian ka Allah, percaya kaula percaya ka Allah, nekatkeun kaula ku hate kaula nekatkeun ka Allah. Kalawan tekad anu kuat anu pageuh anu pasti, sanyana kalakuan atawa perkara henteu aya deui pangeran anu wajib kudu disembah, kudu dipuja, kudu dipuji, kudu dipenta ngan Allah hiji. Maka wajib ka urang sadayana anu Islam anu mukallaf supaya uninga kana babagian sifat-sifat Allah. Kahiji datna, kadua sifatna, katilu afalna, ari dat ngabogaan genep nyaeta kahiji wujud. Artina wujud wajib dat Allah aya, mustahil Allah teu aya. Tandana aya Allah, aya langit, aya bumi, aya eusina. Eta kabeh nandakeun ayana Allah. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Artina ari Allah eta anu ngajadikeun tujuh lapis langit jeung bumi jeung barang-barang anu aya di antara duanana. Kadua kidam, artina kidam wajib dat Allah tiheula, mustahil kapihelaan kunu anyar. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, wal awwalu wal akhiru. Artina ari Allah eta anu awal jeung anu akhir. Katilu baqo, artina baqo wajib dat Allah langgeng, mustahil kata rajang kurusak atawa maut. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artina langgeng dat pangeran maneh anu maha agung tur anu maha mulia. Kaopat mukhalafatul lil hawadisi, artina mukhalafatul lil hawadisi wajib dat Allah beda jeung sakabeh anu anyar, mustahil sarua jeung anu anyar. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, laisa kamislihi syai'un. Artina henteu aya saupamana Allah tina sagala rupa anu anyar, moal sarua jeung anu anyar. Kalima qiyamuhu binafsihi, artina qiyamuhu binafsihi wajib dat Allah jumeneng kalawan datna sorangan, mustahil cicing dina dat batur. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin. Artina tanyanyana Allah eta anu maha sugih tina sadaya alam. Kagenep wahdaniyat, artina wahdaniyat wajib dat Allah hiji, mustahil aya dua atawa aya tilu, muhal warna muhal rupa muhal bing bilangan. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, kul huwallahu ahad. Artina bejakeun ku anjeun Muhammad ari Allah eta hiji. Tah eta anu genep tina mulai wujud kidam bako mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyat,
eta kaasup kana zat Allah. Ari anu kaasup kana sifat Allah nyaeta ayat 7. Kahiji kudrat, artina kudrat wajib sifat Allah kawasa mustahil Allah apes. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, inna Allah ala kulli syai'in qadir, artina sa'nyana Allah karena saban-saban perkara eta banget kawasana. Nuka dua irodat, artina irodat wajib sifat Allah kersa mustahil Allah kapaksa. Dalilna dauhan Allah Ta'ala, fa'alun lima yurid, artina migawe Allah kana perkara anu dipikersa. Kumakatilu ilmu, artina ilmu wajib sifat Allah uninga mustahil Allah bodoh. Dalil ladauhan Allah Ta'ala, wallahu bikulli syai'in alim, artina ari Allah eta kana sagala perkara eta banget uningana. Kaopat hayat, artina hayat wajib sifat Allah hirup mustahil Allah maut. Dalil dawhan Allah Ta'ala, wa tawakkal 'alal hayyil ladzi la yamut, artina pasrahkeun diri maneh ka Allah anu wahirup anu mustahil pisan-pisan Allah kadatangan maut. Kalimat sama, artina sama wajib sifat Allah ngarungu mustahil Allah torek. Dalilna dawhan Allah Ta'ala, wallahu sami'un alim, artina ari Allah eta anu ngarungu tur anu uninga. Kagenep basor, artina basor wajib sifat Allah ningali mustahil Allah lalong atawa pecak. Dalilna dawhan Allah Ta'ala, wallahu basirum bima ta'malun, artina ari Allah eta anu ningali kana perkara anu dipigawe kumaraneh kabeh. Katujuh kalam, artina kalam wajib sifat Allah ngandika mustahil Allah pire atawa gagu. Dalilna dawhan Allah Ta'ala, wa kallamallahu Musa taklima, artina ngandika Allah ka Nabi Musa kalawan pangandika anu sampurna. Tah eta anu tujuh tina mulai kudrat, iradat, ilmu, ayat sama basor kalam, eta kaasup kana sifat Allah. Ari anu kaasup kana af'alna Allah nyaeta ayat 7. Hiji qadiron, artina qadiron wajib af'alna Allah anu ngagaduhan kawasa. Mohal kawasa urang kabehan lamun henteu dipasihan kawasa ku Allah. Ari Allah wajib kawasa mustahil apes. Kadua muridan, artina muridan wajib af'alna Allah anu ngagaduhan pangersa. Mohal gaduh pangersa urang kabehan lamun henteu dipasihan pangersa ku Allah. Ari Allah wajib kersa mustahil kapaksa. Katilu aliman, artina aliman wajib apalna Allah anu ngagaduhan panguninga. Moal gaduh panguninga urang kabehan namun henteu dipasian panguninga ku Allah. Ari Allah wajib uninga mustahil bodoh. Kaopat hayyan, artina hayyan
wajib apalna Allah anu ngagaduhan hirup moal hirup urang kabehan lamun henteu dipasihan hirup ku Allah. Ari Allah wajib hirup mustahil maut. Kalima samian artina samian wajib apalna Allah anu ngagaduhan pangrungu moal bisa ngarungu urang kabehan lamun henteu dipasihan pangrungu ku Allah. Ari Allah wajib ngarungu mustahil torek. Kagenep basiron artina basiron wajib apalna Allah anu ngagaduhan paningali mohal bisa ningali urang kabehan lamun henteu dipasihan paningali ku Allah. Ari Allah wajib ningali mustahil lolong atawa pecak. Katujuh mutakalliman artina mutakalliman wajib apalna Allah anu ngagaduhan pangandika moal bisa nyarita urang kabehan lamun henteu dipasihan pangandika ku Allah. Ari Allah wajib ngandika mustahil pire atawa gagu. Tah eta anu tujuh tina mulai kodiron muridan aliman hayan samian basiron mutakalliman eta kasub kana apalna Allah. Jumlah sifat anu wajib di Allah aya 20 anu mustahil di Allah 20 anu nang di Allah hiji jumlahna 40 hiji aqaid dina kalimah asyhadu alla ilaha illallah anu diaranan aqaid iman ka Allah. Maka wajib ka urang kabehan nekadkeunana ari sifat anu wajib di Allah anu 20 kaluarna tina 3 tina zat genep tina sifat 7 tina afal 7 jumlah 20 anu diaranan sifat 20 anu 20 diasupkeun kana 3 tempat. Hiji kana lisan ari lisan gawena ngomong ngomong kabagi dua aya ngomong bagus aya ngomong goreng ngomong bagus diganjar ngomong goreng disiksa. Kadua kana badan ari badan gawena gerak gerak kabagi dua aya gerak bagus aya gerak goreng gerak bagus diganjar gerak goreng mah disiksa. Katilu kana hati ari hate takal al aqlu wi'aul ilmi ari akal eta wawadah ilmu tegesna kahiji hate kudu di ilmuan kadua hate kudu boga kaisin katilu hate kudu boga kasieun supaya ulah salah nenden kaisin jeung kasieun urang kudu ngagunakeun akal. Al aqlu yufarriqul haqqo wal batil ari akal eta bisa ngabedakeun bagus jeung goreng atawa bener jeung salah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah artina nyaksian deui kaula nyaksian ka Rasul percaya kaula percaya ka Rasul ngabenerkeun kaula ngabenerkeun ka Rasul nekadkeun kaula kuat kaula nekadkeun ka Rasul kalawan tekad anu kuat anu pageuh anu pasti tanya-nyana Kangjeng Nabi Muhammad eta utusan Allah. Diparentah nyampaikeun atawa ngadatangkeun hukum syariat Islam anu 7 ka sakabeh umatna anu mana nyaeta hiji wajib
kadua haram, katilu sunah, kaopat makruh, kalima mubah, kagenep soheh, katujuh mah batal. Artina wajib, mana-mana perkara ngalampahna kana wajib diganjar, ninggalna kana wajib mah disiksa. Artina sunah, mana-mana perkara ngalampahna kana sunah diganjar, ninggalna kana sunah henteu disiksa. Artina haram, mana-mana perkara ngalampahna kana haram disiksa, ninggalna kana haram mah diganjar. Artina makruh, mana-mana perkara ngalampahna kana makruh henteu disiksa, ninggalna kana makruh diganjar. Tapi Allah bendu kajal manu ngalampah makruh, artina mubah atawa wenang, mana-mana perkara ngalampahna kana mubah atawa wenang henteu diganjar henteu disiksa. Ninggalna kana mubah atawa wenang henteu diganjar henteu disiksa. Artina soheh, mana-mana perkara anu cukup syaratna jeung rukunna eta ngaranna soheh. Artina batal, mana-mana perkara anu henteu cukup syaratna jeung rukunna eta ngaranna batal. Ari Kangjeng Nabi Muhammad eta urang Mekah, bangsa Quraisy, dilahirkeun Kangjeng Nabi di Mekah, diutus Kangjeng Nabi di Mekah, terus Kangjeng Nabi hijrah ka Madinah, wafatna Kangjeng Nabi di Madinah, di bumi Siti Aisyah, anu katelah bumi Thayyibah. Ari Kangjeng Nabi eta putra Ki Abdullah, Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hasyim bin Abdi Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nador bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudar bin Nijar bin Ma'ad bin Adnan. Ari ibuna Kangjeng Nabi eta Siti Aminah binti Wahab. Ari sifat anu wajib di Rasul aya opat, kahiji sidik, hartina sidik, wajib Rasul benar, jujur, mustahil Rasul bohong. Sanajan ngomongna jojorangan, Rasul mah bener baik, sebab tos diraksa ku Allah tina kagorengan jeng kasalahan. Kadua amanah, artina amanah wajib Rasul kepercayaan, moal henteu dipercaya karena Rasul mustahil khianat karena perjanjian ti Allah. Katilu tablig, artina tablig wajib Rasul ngadatangkeun atawa nyampekeun kana perintahan ti Allah, rupana hukum syariat Islam anu tujuh, moal henteu didatangkeun atawa disampekeun, sebab Rasul mah moal nyumputkeun kana perjanjian ti Allah. Kaopat patona, wajib Rasul pinter, mustahil Rasul bodoh, muhal kalah hujah ku bangsa kafir. Ari sifat anu wajib di Rasul aya opat, anu mustahil di Rasul aya opat, anu wenang di Rasul hiji, wajib ka urang kabehan nekat kenana. Jumlahna salapan di Rasul, 41 di Allah. Jadi jumlah sadayana
aya 50 aqaid anu wajib kauning aku urang kabehan. Artina wajib uninga kana 50 aqaid diganjar, henteu uninga kana 50 aqaid mah dosa. Sakumaha saur pangandika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayajibu ala kulli mukallafin dakaron kana au unsan huron au abdan ayang rifa khamsina aqidatan. Artina wajib kasadaya jalma Islam lalaki atawa awewe merdeka atawa kaula anu tos mukallaf eta kudu makrifat kana 50 aqaid. Ari makrifat diucapkeun ku lisan, dipigawe ku anggota, ditekadkeun ku hate. Saperti urang migawe salat 5 waktu, lisan ngucapkeun Allahu Akbar, anggota migawe ruku, iktidal, sujud, lungguh, tumaninah. Hate oge ngabenerkeun sejak kaula salat fardu duhur, asar, maghrib, isya, subuh. Ari marifat kabagi opat, hiji marifat ka Allah, la mu'tiya wala mani'a ghairuhu. Artina moal aya nu bisa masihan, moal aya nu bisa nyegah, moal aya nu bisa nulungan, moal aya nu bisa ngahalangan ka urang kabehan salian ti Gusti Allah. Nu kadua marifat kana pagawean Allah, innallaha la yaqbalu minal amali illa man kana khalisan. Artina tanyanyana Allah, ante narima kana amal perbuatan urang kabehan, angin amal perbuatan anu ikhlas. Katilu marifat kana dat Allah, wa yardo bima qasamallahu. Artina urang kabehan kudu suka, kudu rido, kudu tumarima kana sagala rupa babagian ti Allah. Gede atawa leutik, loba atawa saeutik, cager atawa gering, sugih atawa masakat, urang kudu tumarima. Sebab lamun urang hante tumarima, man lam yardo biqada'i walam yaskur ala nimai walam yaskur ala balai, fal yakhruj min tahtis samai wal yatlub rabban siwai. Dawuh Allah, sahasaha jalma anu henteu tumarima kana babagian ti aing, jeung henteu syukur kana nikmat ti aing, yang teu sabar kana balai ti aing, maka kaluar bae ti kolong langit aing, jeung siaran bae pangeran salian ti aing. Saur Allah kitu. Anu kaopat marifat kana musuh Allah, nya eta jalma anu henteu nurut jeung henteu daek migawe kana perkara anu diwajibkeun ku Allah, jeung henteu ngajauhan kana perkara anu dicegah ku Allah. Tah eta jalma disebut musuh Allah. Wallahu a'lam bishawab.